Bismillahirrahmanirrahim. Wala yumkinu yang temungkin. Ayo, wala yumkinu. Naon at-taharruzu ngaraksa. Ayo, naon at-taharruzu anha tina itu kabeh. Illa bi'ilmiha angin ku ilmu na itu kabeh. Wa ilmi ma jeung ku ilmu na barang. Yudadu anu ngalawanan eta barang. Ha kana itu kabeh. Ayo wa ilmi ma jeung ilmu na barang. Yudadu ngalawanan eta barang. Ha kana itu kabeh. Ayo wa ilmi ma jeung ku ilmu na barang. Yudadu ngalawanan eta barang. Ha kana itu kabeh. Fayuftaradu mangka dipardukeun. Fayuftaradu ala kulli insanin kasaban-saban manusia. Naon ilmuha ilmuna itu kabeh. Oh, kamari teh kan cenah sombong, kopet, borangan, isrof eta teh haram. Tak urang moal mungkin ngaraksa tina sombong, moal mungkin ngaraksa tina kopet, moal mungkin ngaraksa tina borangan, moal mungkin ngaraksa tina isrof, terkecuali nyaho heula hiji-hijina. Naon kopet, naon sombong, naon borangan, naon isrof. Artinya kudu diaji tabab eta oke. Oge nganyaokeun kana lalawananna. Sombong lalawanan naon, kopet lalawanan naon, borangan lalawanan naon, isrof lalawanan naon. Kudu apa lalawanana? Teu hartosna teu ngaji teh nu wajib teh lain ngaji bab wudu ungkul. Lain ngaji bab sholat tungkul, bab zakat tungkul, bab mengaji tungkul, lain. Tapi termasuk nu wajib nu fardu ain teh nganyahokeun naon ari sombong, naon lalawanana, naon ari kopet, naon lalawanana. Eta teh sarua naon fardu ain.